Wangi, merujung ke panggang di serang acara nyatuk dengan enakeng. Menggaya separa kanca bagi meraskan hal cabang yang luka kira cerah kelamu di bawah cipalan ilum. Ayanan incak bagian ke-15, mana perwargi sekurang ke-5, mana keulang paturai di bagian ke-14 teh perogos demi kanalika suka serang ini, maka ayana nangrak di lembaga permasyarakatan. Nah, mereka hari kata parantos 10 sasi lamina Muyu saran ponis anu ditibankin ku hakim. Maka ku ayana kena ular bahwa tangan deh kena pulasan beren. Salah ini 10 sasi para mitra parantos bugi karena waktu sana namun masara. Iya, itu namanya para mitra nangraknya lembaga permasyarakatan kebanyakan pikirnya atau ilmu para wargi kalakuan teh kalah ka jiga eueuh-eueuh kalakuan teh lain babalik pikir kalah ka buki namahan sumanget pikir ngajalankeun ka barengan gitu. Mangga kalakuan-kalakuan anu nyumulkeun bujurudna masyarakat. Mangga urang ngajalkeun ka para wargi cita-cita ini teh tiasa kerekanan mangga urang sami-sami ngadengan wae nuju ngadengkeun cariosna menuju deuna. Sepanon ilung karya kineksa dengan bagian kami wala. Sabab jeng ili tegus ke asa jeng jiga bis kacida layutna. Dasini bela anjeng silih talinga kun kaya dui liana pijir layutna. Maha satu jendu eh? Mungkin kayaan ke matak bahaya tentu satu ju. Namun sekira matak bahaya kun meluhani ulah jadi eh? Malah itu hontel naon tapi kade Rusia ya udah bocor. Cikilina cungken curuk nomat-nomatan kasuha sangkan pagutnya ke Rusia. Kocapkan isuk masa pada apel, Suhajin Ili dipanggil ke kantor sipil dan canggua nanamohonan etapanyang. Dikawal kupatugas saurang baran gus ayah di rohangan kapala dua nanadiuk dari jenggungan. Sama sipil-sipir kemikut.
Sadarik ilik itu di sadarik suha, saluyu jeng catatan nu aya di dieu sarta akur jeng surat putusan di pengadilan. Yang sadarik duaan geus rengseng ngajalankeun hukuman nu lilana 10 bulan. Tah kulantaran kitu bapa milu bunga, sabab sadarik duaan bebas nemiti poye. Teh surat bebasna sok terima. Roma, tuha yang balik deui ka dieu nya. Saur kapala LP, menyodorkeun surat ku ili di tampanan bari leungeun galapeur. Kabungah minuhan dada, meni asa ayah dina pangimpian, 10 bulan geus kaliwat asa teu karasa naon-naon kasilet ku kabungah. Tungguin pak, abdi nampi kana ieu putusan sarta abdi sajatungut kana amanat bapak. Moal palah moal hoyong ka deui sakali deui naon pak. Cek ili bari ngajak sasalaman, kitu deui suka. Teu panjang cumarita parwani, sabadareng saya sagala rupana suha jeung ili kaluar ti eta banana. Lila lumpang bangun bingung gawena luak kieu teu puguh rasa. Sabab unggal jalma nu papaliwat asa maralong ka manehanna padahal mah kabeh ge hare-hare. Mau ngieu asa teu paruguhna. Kumaha ieu teh tapi bingung ieu. Kamana kudu pangulangna di jujugna? Cek ili bari lumpang sedengkeun suha teu buru-buru ngajawab. Kalah ka kerung bari mikir lila-lila manehna ngajawab sorana rada ngageter. Sugan mah ngutak rumahan sedih mah dewek marik ngepunuh hila bapak terewe di lembur ciluti. Seterusnya rek ingit ka kota pikeun nangan pangupa jiwa. Dengan pegawaian tak itu maksud li. Kebaran jang urang. Pampang urang atur dewek ka ayam bis aman. Ulah ayuna bisi matak ngebaya pun ka urang duaan. Si inget cicing di pangara tewe temuna matak sedih jeng ngalansa. Jeng dia matak curiga mah urang aja di lembur. Ayuna urang ka kota we. Cek surat dari lapisan. Ya benar lah, orang pisang itu lah. Ya, orang kalem berbela. Mereka kan mengawakan pungan imam bapak itu era lah. Ya, langsungnya pungan haji bana, itu ngitung nebus dosa. Dari ini tenang ke ayah gimana? Wah, cakup, gue mau kelas ngelior, weh. Ini itu nemal dui kalahkannya remas suri. Malah kondus ke alamana remungan dui, kacucir jingka kehele ke musuh-musuh na karasa dui. Getih teh ngagolak ngehidangkan amarah jeng nafsu. Teka caturkan di jalan. Ini jeng suha gus terpi kalembur cileuti. Barang datang kalembur kapang nepisan ku polisi atau menikah sirikna dirontok bakat kuson. Wah, bagai ya jeng suha, jeng lili. Kaya ku ngahat di kota itu. Cik polisi baru nutup kalembuaan. Mana lagi surti yang dua anteh kakara bebas pin hukuman. Ayah bangga, Pak Ici. Yang kalembur tadi bagiakan Pak Ici, hati ngungan Pak Ici. Kuring duaan ngerasa bunga jeng bagja di kota mah tadi weh nyingke nih. Kinten-kinten pukul 8 video cibuin seh. Bunga dah emang video. Nyingkan. Ngerah mai tapi hati ngegeremat. Kehila kakulisin dianggap memang rupa hiji mamala mengadalukar ke manehna. Asup kapanyara tapi bisa-bisa diikutkan semu tambaknya dikatakan. Alhamdulillah ujang ngomong jang. Sehat, video mau muka-muka weh, sing sanggir bagur, ayo namanya. Sing sadar jeng incap, ulah sekali-kali deh, milampah usalah teh. Sebab ayo nama ayah berkah gening, lembur teh aman, tentrem itu ayah nama tak kribu. Gua tuh nyimpang gila kak imak mah, ngurang ngobrol di situ. Ayah dirayu, nih itulah kudu sampu weh mah. Kulisi dareh deh, ngakar ngejak nyimpang kak imak. Kulitannya Pak Ici, abdi teh sama sekiran hormat, nging asa... Kurang saya pemilu bangsu cipang berokan ke buru-buru nepungan kain bapak teh. Tenang ke sana sewaktu sedai pada ngehaja ke bumi Pak Ici. Cik pilih tegas. Oh, nyasyukur hari ingatkan hal yang sama ujang. Dah gerak tepungan turun jadi kolot. Menganggis ngarep-ngarep berang yang puting. Hayang gerak tepung yang menjadi anak. Yes, kita masuk aja ini ngalim panggung. Tapi sejeng polisi desa nugus ini trek dulu ikun perjalanan. Bahasa nama rek mempocai kasawah. Suha bener-bener nepungan hula bapak terena kabin rangka sampak teker ayah di ini. Hari ini naker di sawah sedengkun ili. Mengkonan janjina tadi yen rek terus nepungan haji bana. Ubu haji bana meniruas kadatangan ku ini teh sanggus diuk pahari-pahari poknan. Wah, bagai ajang ili. Iraha sumping di kota teh. Kocan lami pak haji, langsungnya kadihula lah maksud pada ini hentu dia pun tengah di teh. Bagi rumah selepat, sering seur dosa. Bagi Pak Haji kerasa ngapunten ke abdi lahir batin.
cekili mencapetan. Nyebrehkin panyatananan kebener, dah hati nama lain kitu permata. Punya syukur itu, syukur alhamdulillah ujang dihampura pisan ku bapak teh dan piku mahari jang suha. Nagis bebas deh, kemana ayo nak? Bagaimana marahnya yang merasa bunah ayah jalan yang tadi hampura bari jengaku karena kesalahan. Sudah bebas pagi dah, sami serang abdi. Nanti itu teh, nang teh sarang pisan dupi ayinah teh menuju nepangan ramana. Rasanya teh sono cena, tapi maca cana pangan pun piang, sarang pun bapak margi rumah os lah. Kapatan abdi langkung agung ke Pak Haji. Sekiranya yang dianggol tapi ku Haji Bana tadi karima etapa madegan teh sebab berlahan pisan. Salah atu jang salah. Ulah gitu om. Mimeh ke mana-mana dan tepungan ulah inung jeng bapak. Saya hartina menang pangampura dinulian hari itu dihampura ku inung jeng bapak. Sebab Allah mua ngahampura ke hiji jalma lamun eta jalma itu dihampura ku inungnya. Ridho Allah hiridho inung dan gitu jang. Jum berat tepungan ulah inung jeng bapak. Mana Pak Haji, itu ngomong lah. Nanti teh, tegaduh maksad awan pangnamayun kena pangan kadi teh. Abdi mah rumah selepas wek ke Pak Haji. Margi waktu ke pungkur, abdi kantos ngerepot ke Pak Haji. Malika ayah kena pungkar tak itu. Mana Pak Haji, geswe nubar itu mah ulah diungkit-ungkit dey. Ulah diingat-ingat dey. Anggur masang harupan mangsa nubaris datang. Kesian lamaran anggar ku pengawan-pengawan muhadek. Dan itu lah mana tiba Bapak mau jang. Haji Bana bari ngetik tenere jalan ka ini pikeun ngobrol nu lain-lain anu akhirna ili beak picaritaeun saterusna amitan leos wae. Kocap keun sorena ili jeung Suha tepung deui di warung. Duana manehna ngobrol paduluaan hayang laluas sejeung ulah diganggu ku batur sabab aya rencana nu baris dijalankeun. Yang terakhir ini, rekaun atau usaha saya. Bisa kena memang pegawaian ini, cebih daging bareto. Dipikir-pikir ini di panjara, ini beredahar. Cek suha kawasnya penokar. Kira-kira urusan pegawaian itu kena dipikiran. Bisa kubu hese, ini mau mikiran rencana orang. Bagus ya, pikiran jalan kenama. Sebab ulah memilih lalila, ini disana. Cek ini, ini tetap bina pengadegan tihula, ayah roba. Mereka tetap itu mana lah, mana itu mana gitu. Suha, yang menunggu saya, eh, orang yang kian gawe, bicara orang semangat, kaji orang yang berhenti kantra. Ini lah, ayo nak, orang sekalian yang berhenti kaya Nabi Sabi. Sebab cek beja sana, kalau dia lembur, orang menunggu sekalian, orang susu, najan kemana baik oge. Usulan pintar tanggung jawabnya, sini menembus kartu ngerang orang. Dengan samanya ini, pergunaan mula ke bakal, hiji-hiji na jalan, kembaliin ke Haji Bana. Itu lah rencana mereka. Kembali ke lagi, oi. Sekili bangun barangu, nyari tanah, kemikirkan kan akibat bakal tenang. Dari kondisi penemuan, Suhala kawas menunggu. Ayolah, tamah sabur ada burat yang lupa nana. Muka tangi bisa bahaya, orang bakal asup dari kabui. Sama ngasih musyikin, antep ngelak polisi mah. Waktu orang dalam kunut orang duaan tapi iraha menurut sebab ayah nama Haji Bana campangin dan kemudian can kumpul kabe kemuntas panen pare jenggak kok mana sepuluh baduit yang paling gak kurang pan beres dah ini seri mana-mana ngerasa lembuasa pikir ngadalam kunutan maksudnya suhanan ukur unggut-unggutkan hari katuh tema madu sebab kaburu ayah jalma sejen ngadon jajan atau yang sangat minyak baba dan nyantai Musa terus mengobrol anak di parah.
Para mitra anu mulia, gancang na carita waktu sabulan geus karamata. Ini jeung suha geus teu sabar hayang urang ngajalankeun niat na teh. Tapi tukuhan teu aya wae halangana teh jeung aya wae gangguanana. Dina hiji peuting suha jeung Ini Badami rek usaha nyamin duit ku jalan tolong. Ari sabab kabarang ku panabutuh sapopoe, nutu bisa diengke-engke. Sedengkeun usaha teu boga, ari dahar tetep kudu. Ku indungna masing-masing kana ngantep lantaran karebul digawe jeung bedegong. Kedua kana digawe jeung bedegong.
bangsat ke bungai bangsat ah. Mengobat regogorowokan perintah polisi. Lecang kursi jauh di imahna. Lecet lumpat muda gupati gerobas di kebun. Berasat-berasat di sorotan ku baterai. Kolekat ketika air lumpat di kapulon pun. Polisi jegeruan karona mitah megatin di belah kulon. Guru Rona limaan menggakkan pijalanin anibuaan. Kok tepung di pakarangan masjid Rona Patinggorowok bari lalun catan. Kubur ini jeng suha beki gempur. Retak lumpat misah ini kakalera suha kakidul. Lumpat tiba baranting penulis kemenangan. Kakalera sawari oi. Kakidul sawari. Polisi paparentah teriak Rona telah lumpatan kedua madham. Di tengah kujama-jama nungadak-nadak pating projo nubus sarege jelang-jelang kaburuan para mitra harudang maksudnya lengkir sarege jelang hudang doi gitu lengkir sarege harudang terus jelang-jelang kaburuan kagari wakin kun pating projo tentunya ini jeng suha pada ngepung kujal masa lembur nubekilila bekiloba obor pating galembur batre pating barasa. Kocapkeun suha para mitra, manehna lumpat ka kidul. Nyorang solokan letik nubrasna ka sisi sawah tapi kudu ngaliwatan heula gardu Rona. Atuh punggung rada bingung sedengkeun mudag beuki ngangseung. Kawetan kahalangan ku pagar luhur ka kulon hurin ku imah nu gegeg. Tungtungna suha nekad lumpat ngidul ngaliwatan gardu Rona. Barang serog aya nu begatan duaan nu saurang maju bari ngamang-ngamang ka gendir. Tapi barang geus deukeut sidikeun ka suha kacaangan ku cahaya berat matre. Oi, oi Jang Suha. Rek ka mana, Jang? Bareng Haji Bana nu megatan. Tudang bangsat, Pak Haji. Tuh kan itu lompatna, Pak Haji. Suha nunjuk ka kidul. Jagantung ratu bakat ngurubasieun ku gegendir. Nah, bangsat. Nang ada can aya nu lompat ka dieu iwati Ujang Suha. Loba Ujang bangsat nanya. Haji Bana ngacungkin gegendir rek nababuk sira Suha. Suha gugup sabrut gubruk Haji Bana. Cedak dadana kabunangan. Haji Bana ngajengkang gegendir nangacleng. Batre lurag berangbeng Suha lumpat deui luluncatan. Naluncatan Haji Bana nunang karak bengkang. Kero Rona nusa urang deui ngagorowo. Bangsat, daguan siap bangsat. Udah goy, pengat bulaninya.
nuturkeun suhan ti babaranti bakat kusieun. Haji Bana ngorejat hudang harita keneh, lecet milu mudan bari gugurowokan ngebejaan ka batur. Buru-buru walasan jama kalebah dina milu mudan suha nepi tepi ka sisi lembur. Jeleng-jeleng luluncatan dina galeng, berai-berai tukangin ayat cahaya batre. Suha gugup manehna poho kana kaayaan, ngereret sakedeung da panasaran teu karasa sukuna nincak gawir galeng. Atuh galeong gujubar ka sawah ledo. Waduh, cenah tahan cenah kayu. Cek suha korejat hudang dulu. Tumpat kana sawah ledo anu tarena keur sumedang duka. Atuh teu bisa gancang jaba nimulkeun sora nu gogorobasan, teu bisa dicegah deui. Anu ngepung hirup kadinya rod ti unggal madhang. Kedurungan debur batrai pati pada saat suha calanya panon melong kanungku. Dayu bangsat namurunyu tewak, oi tewak. Haji Bana luncat nubruk suha, bari ngayungkeun keureut. Siu, cebet nampiling ka suha, nukeureut. Aih, barani terang keureut sa sentang bibir, tolok barani terangnya. Cekok. Nanyok, weh. Cebet nampiling, cekok, nanyok. Aih. Kita bisa ngawis nabar-nabar di sana, ya. Ayo ngayunkan periut mah sama selampiling para wargi. Ayo nampiling memeberkan, ya. Meberkan lengan lek nampiling, ya. Dibeberkan lengan. Ayo bule-bule ngejekok etan nanyok barana. Rami terasa daya jekok hari tengah jibana nanyok. Kekasuhan kecolhok penung bakat kukasin. Aduh, ampun. Lain bangsat, udah mah lain. Abi walain bangsat lain. Suha ampun-ampunan, tapi kalah pada ngerjanan. Bicar kelan kulobaan, suha digusur kana galeng tunggu di barawa kalembu. Tekun sililah suha ges tepi kahiji gardu. Diriung-riung ku jama-jama nubil milu mudan. Sarerea ngerasa heran lantaran bangsat nalain mulia, tapi suha. Nuanyar keneh kakara bijelti, kubui. Sarerea gogodeg bakat ku heran, penyangka yang suha bakal kitu jadinya. Ujang Suha, kunaon ujang tempat jigang liur? Barang naon ubis di paling kumanin saya jeng dimana maling naha? Cik Haji Bana jika nukuhul, mungkong yang maha yang nyabok sakali dewi, sabab tadi manehna ditubuk ku Suha lepi kati jeng kala. Suha tengah jawab ditanya itu. Kana huluk tungkul bari cari nakdak era jeng dirang ku urang lemur cilipi, serta ipis harapan kana menang pangampura. Kerumah kukir kakarabi jela tipanyara, turug-turug ayin ngalakukin gitu. Hantue balarea bakal kehuli, mual ayin mercaya. Bebasian ku ingin bakalanan yakin bakal namak dui. Kenapa aja kena? Walau akan ditanya bisa suakin. Ini ya orang ngantuan muda gini jadi, sama bangsatnya dua anjana. Cik Pak RT ngajak ngantuan muda gini. Ini bener pek atuh jasiswa tungguan keobatannya. Kalian sing bagus, cang-cang di nati hanggar tuh. Musejen urang mantuan ngepung, muhiji deh. Cekat di banyak balik kuih ngaleos, panggilana, rek muda bangsa pengumpat kakalera. Saterusna suha di talian, serta di cang-cang kan pihak. Betuluan ku opatan musejen ngalumpatan kakalera. Rek muda bangsa muhiji deh. Tapi kapal mah lapangan poli, patepung jeng rombongan polisi. Rang sarala urun pok Haji Bana nanya lamun panasaran. Mana bangsatnya Pak Iji? Kadewa kadawan teu. Nah, kalah. Bangsat teu kasusu teuing ka mana kaburna tah? Mari ngelumpat kaki dul. Isi Malik nanya. Aya bara kakak tewak ngelumpat kaki dul mah. Aina di gardu di tumbuhan corona obatan. Kumaha ieu Pak Iji? Alhamdulillah, mun kacerek teu hiji. Mun Pak Haji lah. Aina mah canak ka balai desa. Kuring nak nampuh lah pun bojo bisi kumaha onam sebab tadi teh ka kuping ngejerit minta tulung. Sing disiksa wae ku si bangsa. Cek polisi bari terus ngagedi gelimpang ngajug-jug ka imah. Haji Bana jeung sajen baralik deui ka gardu. Sareng Pak RT nuturkeun. Nuturkeun ka imah polisi dituturkeun ku sawatara jalma nu ngarasa panasaran. Barang tarpi ka polisi sararea kaget nempo imah kalotor ku tanuh tina suku. Jeng nempo pakaian nu ayang-ayang nan dina palutu. Malah napa majikan polisi diukeneh bari humarurung. Dari urut ditampilin ku suha, kubuh wae polisi mani kakarewet amekeun. Kumaha nini cenah itu ibuna?
Nah, tapi kaki iya. Harianin apa nak? Nah, mending antep kan ucilaka teh iya. Tuhuce li meninya nyautan ditampilin ku si bangsat. Itu lo mari diawut-awut pakaian ayang-ayangan. Pas gimana re apa nak atuh mending ngampeng? Ngampeng gak pantas mudah bangsat nah. Dan tadi teh basarik ngurukan iya, kaburu ben bantrok jeung si babang. Belacetnya lumpat mudag. Terus diudag. Tapi tika tewak sebebaran ini lumpat lebih gancang. Jadi ngeceritakin oleh lakona. Ini kumah amin itina. Sabar urang bangsatna, mau gak tawan te. Aita bangsatna, polisi panasaran. Hanya rumahmu kena lalakona. Atau darak daku pemajikan anak diterangkan malah mana disebutkan yang bangsa tesu hajung ili uguh polisi ngejengkokan. Hah? Baru si su hajung si ili? Nanti salah cengkuan ibu na? Wah, mau salah, mau kasamaran. Bener si su hajung si ili, kate. Terus peci malah mana kate wak, oge si su ha ini tadi cancang di gardu. Upin mah kabur kahilir si ili mah. Cek Pak RT nimrung, pama ajarannya. Mungkin tu menghina bapak nyite yuk. Kurang ke desa ke Pak RT. Periksa si Suha. Nah, budak tebet jadi kitunya. Polisi kateraan ke disana. Asa bila lece ku budak satepa. Lantaran sertiket teboga sangkaan yang Suha jeng ili baris menampahkan kitu peta kemanehanan. Pak RT jeng sakurnu ayah dirinya arinit nuturkan polisi. Najung-jung ke garbu rek nyekot Suha nusa terus ngabring ke balai desa rek mariksa Suha nukate sanges tepi kan dijug-jug Suha sinan yuk dina korsi disanggarupan kukulisi jeng panurus hejen walareanya gimung hayang lalajo panasaran hayang nyaho kena panakuan Suha sedang Suha ngeluk tungkul jika buluk punyang mabu Suha ikan ngelancarkan pemeriksaan. Kuring nganta kalayan paksa sangkan maneh terus terang. Dari kake nusa nyana dan saha maneh maringga, ha? Polisi menemikian nanya. Hari Suha cengkat bari ngajawab sajujurna. Musi ili sebebanan ngajak abu teh. Naon tujuan maneh maringka imah kuring? Napa butuh ku duit atau ayah tujuan sejen? Sembi besarua weh jengah hina ka kuring selaku aparat keamanan di lemur. Sok jawab naon tujuan anak. Sanis, iwati perlu di artos. Bohong, sia. Kuring gus bisa neguh. Tentu ayah niat sejen. Ulah nyoba-nyoba rek ngebohong ke kuring. Sabab mohal bisa. Sok jawab. Polisi rada moloto. Salah maneh nagis boga taksiran yang bangsat nubuat tesa satrek ngedoja ke polisi atau memang ayah katingin. Terus paici toh maksud iwati perlu di artos. Cek Suha tetap dina pamadegan. Wani ari kudu ngabejakeun nusa nyana. Asa ulah ngasa obat mitra ngasa. Thank you.
Sami-sami ngabandingan hidung. Kumaha atuh puluh kulisi harita sabada menang jawaban tisuha. Syukur memang gitu mah. Tapi wayahna isukan mana kudu ingit deh ke kacamatan. Kukurin naik bisa torkun ke polisi. Serta satu lima mana kudu balik deh ke panjara. Mana boga dua kesalahan pokok. Kaji ges kumawani maling. Sok sana jancan hasil. Kedua ges nyiksa ke pemanjikan kuri. Ia kudu ditebus kumana secara hukum. Cik polisi bangun gemes. Hatinya panas, mungkongang maha yang malas nampirin kasuha. Memalas pun pamajikanan anukung siri cabok kusuha. Tapi kulisi sadar mangannya kalah kalungguhan, nunggal gabah bisa goreng temaknya. Atau najan kehul sarebu kehul ke kapak santap. Sudaya daya rumah selepat, Pak Ici mending selalu senang. Si Ilin buka pokalan aja ya bunga sekadar kebawa. Suha ngebila diri. Taya gunanya nyarita gitu biasa babukti anu ngomong serta bukti nu bakal jadi saksi. Maneh mah teu kudu nyarita kitu, lamun nyao ge taya niat jahat meureun moal ngagugu ka si Ili. Ieu mah saruana we maneh mah atuh. Geura gula jeung peueut atuh. Suhan tungkul hatena sedih ngalaman kitu. Lantaran ayeuna bukti yakin yen manehna bakal sareng dibuana, logor diliang jarum. Susah campur jeung masyarakat di lembuna sabab geus kakotoran ku kalakuan jahat. Partai cobi lebetkeun atuh ka kamar tahanan. Hareng kita isuk lah. Satunya urang setorkeun ka kantor polisi di kacamatan. Sina diproses deui sangka diajukeun ka pengadilan. Cek polisi ka Pak RT. Dikalang keneui harita kene Suha dipindahkeun di UPA. Sina di kamar tahanan Suha tuwani baha kapaksa narima kana eta kajadian hatena rasa sedih. Sanggih sering saya mariksa Suha kulisi marentah karona opata. Itu ngajaga di balai desa. Isi Suha kabur seling kini sejen. Kulu tatan-tatan ngajaga keamanan lemur. Isi puting etasi ili asuk bui. Atu gus gitu mah buyak jalma-jalma bubar meruang kaimah masing-masing dari pating gerendeng nyeritakin penuhi kajadian. Kocap kin ili manuna terus mangkrum lumpat katereh kale. Jalanan kakebon awi atuh muda gaceh pantas bingung lantaran saja baki poek jungkiun. Loba jungkran ngebahayakin akhirna ini salam. Teka tengahku wajib berulun di hiji tempat. Ngehaja bunina hegah pada mitra sadaya. Bakat ku capek tului diuk dari musab kesang dina bumi. Alah, terjadu lah. Nah, ayuh kepalang ide eta si Suha. Gagabah dasar jalan ipis buri. Tungguan dibawa usaha, aibuh, kumai geus kieu ya. Lapor atuh ka nyahuaniat aing. Sebab pengajikan polisi bakal bebeja ka salakina. Yang ngabangsa teh aing, yang si Suha. Kumai suhukana, murid moal bisa balik lembur aing teh. Sebab aing jadi buronan. Cek Ili ngomong sorangan, kukulutus ka Suha. Jeung bingung mikiran pilampahin manehan. Di lapisan ini urin didinya, maneh natului mikir neangan akal, nuhade sangkan menang jalan musakira matak selamat. Satadina para mitra ini terek nyantep kasuha, kelayang babarang nandui, tapi barang dipikir lebih asa. Bakal lebih rugi mung maneh napisah jeung Suha. Kahiji mua ayah batu rupikun paku kumaha, kaduana Rusia maneh na bisa bocor kanuaji. Aduh, kudu-kudu, anak si Suha teteh yang luar, ya tawa ulah. Ia selamat atau katewa. Mana katewa kudu wajib. Tentu sakabeh Rusia aing bakal bocor, akhirnya aing jadi buronan. Menulis gitu kaya aing bakal lebih goreng dari orang leluasa hidup di lembur teh. Beda, aku lebih tingkinan, kaya lebih kemalurukan lur.
Aku mana si Sohail tadi kita kadang ngedami. Tapi kayaknya dia udah ngebur surak dan bisa si lewat bangsa puri. Memang para warga sana ya. Cenulih karena kacape. Ini nantung tuwi singkil gedi gelumpang semurusu. Muru kalembur tapi tentu waspada jeng hati-hati bisi kapanih ke ulang. Angin peting ahilir nebak kanadang daunan, sorak kanangnya peting korosak mata kodong. Silat gadung ngajerit di matangkal jambe. Kadangnya mata katorekan tapi ini terus memampah tenalire kena keayaan peting di mata kelawang jeng kutang. Juringkan-juringkan lempang kasih si lembur. Akhirnya anyo gahiji tempat reng ini urung bilang. Mulai dadangakin keayaan di jero lembur. Ekelabis cempling lantaran polisi jeng batu nebus barali kaimahna masing-masing. Muka dengnya iwati sora jangkrik dialokan ku sora lomot. Dipasiut ku sora mulut. Jero pelingan ini ya. Disarese gitu, sarese gitu. Terus ya, tapi irutip kutukan ibu. Kalau kau ini, garantas hati ini. Terus ketekalipan milihan anu poek sangkan tekanya huangun ayarona. Barang tapi katukangin garduh rona tadinya kadenge kalayan jelas. Tempat tinggir ngobrol atu ini menicurinya. Lui ngadapan baru pulih ngerayap siga kadal. Yang deket pisan ka garduh, barang deket pisan kadenge salah seorang rona. Kena nyaritakin perkara suha, nuges katewak serta dikrem di Marinesa. Ini jika sebut-sebut diobrolkan ku eta jalama. Bubur ini menibungahin sabab ayah laratan pasti menahan suha. Yakin si suha, ketewak dasar adanya benar-benar jadi sepedul-pedul acar. Baiknya. Tapi adik kalian dalam suaranya lah, kalian kudu dibelaan ya. Kudu ditulungan, sangkan ayah ngayang batur. Sama belum menangat dari tulungan, ayah ngariwang ya bisi manina ngebocorkin sekabar usia ayah. Sila, kakaknya bakal keluar, baiknya ayah ngurona. Pili ngagram tas di nalatnya. Tui mundur lalaunan ningalkin garduh rona sanggis ayah di tempatmu aman ini hudang. Katayap lumpang serta seterusnya ngajung-jung ke balai desa nung hanya kalau waktu senaka hujan sehe. Kumana para mitra napiasa di turungan teye. Suha teku ini mengapikin ngajawab di perparasan orang antosan ening. Dina bagian ke-15 mengurang cekat penyitayana. Ini orang telepon dina bagian ke-15 serius namun judulnya Cipanon Indung Karya Kiliksa. Banyak para mitra sadaya, minu jengkan tumbal, permias.